Pencinta senja. Dulu sih pernah. Senja emang menawan. Tapi maneh terlalu terlena ku senja nu menawan. Nepi ka poho bahwa senja ngan saukur datang ngabawa kebahagiaan, terus mangkat ninggalkan kekecewaan. Sedangkan matahari terbit datang mawa harapan, sanggeus senja ninggalkan kekecewaan. Jadi tong katipu kudu menawan, mendingan nunggus pasti nu ti keur itu geus nungguan.